Salajengna mangga urang sami-sami ngalaksanakeun sakumaha zikir referensi Kangjeng Tuan Syekh Abdul Qadir Jilani minimalna 165 minimalna ta. Ya, dugikeun ka 10.000, 70.000, dugikeun 124.000 eta. Sakali diuk teh. Ya, nyobang ku sarerea mah tereh kira 124.000 oge. Kanggo naon? Eta kanggo urang saur Syekh Abdul Qadir Jilani, eta maksud jeung tujuanana eta kanggo masukkeun kagungan Allah ka jero hate. Iya ta. Teu gampang ngasupkeun kagungan Allah ka jero hate. Teu gampang nyangan hate ku kalimah la ilaha illallah. Kuncina surga, kuncina kabahagiaan dunia sareng akhirat, kuncina kasalametan dunia sareng akhirat, kuncina paraja, kuncina syafaat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuncina tobat, ditarimana tobat ku Allah Subhanahu wa taala, ditetepkeun iman sareng Islam. Hari kalimah la ilaha illallah teh pagerna Gusti Allah, pagerna Gusti Allah sakumaha kauninga pager agama teh aya 3, kahiji masjid, kadua Al-Qur'an, katilu zikir eta. Pager disebutna teh. Salasu ahsonin nya, pager kaimanan, pager kaislaman nya eta 3 perkara nu kahiji masjid, nu kadua Al-Qur'an, katilu zikir saur Gusti Allah sanu asup kana sanu make pagar ku pagar kaula mangka eta disalametkeun tina musuh-musuhna. Sareng dijaga ku Allah Subhanahu wa taala. Terutami nya eta zikir teh ngarupakeun penguat pangokoh kana kaimanan. Hartosna panguat teh akar anu nancep kana hiji tangkal dina jalan anu jadi panguat tangkal kalapa eta bisa nangtung lantaran aya akar kuat teungar we ku sirah anu pites naon tangkal kalapa atawa akar atawa pisirah sirah na pites akar kalapa na moal tapi lamun eta tangkal teh akar akaran di boro-boro ku sirah atuh ku curuk oge ngajungkal akaran kalapanya. Nah gitu. Jadi kusabab akarna kuat eta kalimah la ilaha illallah. Coba-coba ayeuna aya jalma anu ngaledek kana maca la ilaha illallah, pites tahuluna. Nya. Coba-coba misalnya komon ngalelewean mah. Ya, coba komon ngalelewean mah. Coba-coba nengar anu dikir. Awas ulah hati-hati. Jadi nyapirakeun kana pirake tangkal kalapa misalnya. Nyawa akarna kahana teu katingali pan akar mah. Nya kitu nya. Misalna nyapirakeun kana dikir ngahina kana zikir ngawa eta Allah langsung anu bakal yeuna ge anu bakal Allah turun tangan. Ku Allah langsung diadabna ge mal kudu ku jelema. Mal kudu ku makhluk. Langsung ku Allah. Nah iya anu mawi urang sarayana dirinya nukar hijina masukkeun ka agungan Allah. Kadua masukkeun kayakinan. Kayakinan kana yen sanyanyana sakabeh perkara anu terjadi jeung anu henteu terjadi. Amis, pangset, pahit, beuheur, bodas, hejo, koneng, beureum, panjang, ponok, jangkung, penek. Nah, eta nya panas, tiis, eta teh geus aya dina tulisan takdirna ti Gusti Allah. Terus ayeuna anu katilu ngasupkeun kayakinan ka jero hate kana yen sakabeh makhluk anu gede nu leutik nu sakabeh makhluk eta moal bisa mere mangpaat. Moal bisa mere madarat, moal bisa mere alus, moal bisa mere goreng, moal bisa mere bunga, moal bisa mere sedih, moal bisa mere cageur, moal bisa mere kering tanpa izin Allah Subhanahu wa taala. Sangu teh bisa seubeut teh bisa aya izin Allah, da awuh izin Allah mah jadi panyakit kolesterol. Loba nu nya aya izin Allah, mata ku ayeuna sakitu
sakabeh makhluk anu ngaranna makhluk leutik, makhluk gede, nu ngeunah, nu teu ngeunah eta moal bisa mere manfaat, moal bisa mere madarat, moal bisa ngaluskeun, moal bisa ngagorengkeun tanpa izin Allah Subhanahu wa taala, moal bisa nyalakakeun, moal bisa nyalametkeun tanpa izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, eta asupkeun keyakinan eta supaya akal supaya kuat akar teh tadi kare geus akarna kuat mah subur engke teh aya buahan aya tangkalna di aya buahan amis buahna oge itunya amis buahna oge ari akarna subur mah itunya digemuk ongko digemukna cenah kunaon nya tadi nyaeta digemukna teh ku shalawat digemukna teh nya ku pangaos pengawasan Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sunatna bari peureum dikirna nya sunat teh bari peureum dikir teh bari nginget-nginget kaalusan jasa-jasa para pahlawan Indonesia Raya nya merdeka enak jasa-jasa indung bapa pahlawan tapi sami Ibu Rama guru-guru jasa-jasa tatangga, jasa RT, jasa RW, kalusan batur we, kalusan batur saima, kalusan terang ibu tai doma, tai hayam terang, ulah ditingali, ulah diingatkan geuleuh na, tapi manfaat, nah gini kan eta cabe aralus, itu, nah cabe aralus ininya eta teh. Huut badag teh pirage huut badag tong ditingali huut badag na tingali eta gemuk kuat ka digemetah kieu nya lamun jalma anu dangkal hatena anu geus teu subur geus we seseret eta seseret mah karena naon huut badag kitu nya lolobana teh nya pirakeun ka batur jauh ti Allah jauh tina rahmat Allah jauh tina pitulung Allah da pirakeun nya. Jalma nu sok nyapirakeun ka batur mah boro-boro papernak jeung Kangjeng Nabi jeung mitohana wae ge moal papanggih. Ya Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma anta maqsudi wa ridhoka matlubi antina mahabbataka wa ridhoka wa marifataka. Ala bi dzikrillahi tatma'innu qulub. Allahu dzikri fala manahu la. Hey,
masing-masing keberkahan kehormatan Kangjeng Tuan Syambul Qorijalani sareng keberkahan kalimah la ilaha illallah kehormatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma bi hurmati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Bismillahirrahmanirrahim. Mangga ngadoa dina hate masing-masing.